Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alna syahrul muharram syahrul mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Assalamu bainakum wa bainal ladzina 'adaitum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Is'al fi qalbi mau'izatan fil hamika wa rashdan fi taufiqika ya wafi ya man la taufiqu illa billah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Al-ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sawma yaumul asyura yukafiru sunnah al-mahdiyah. Al-hadis. Para hadirin, para ibu jamaah pangawasan anu kusimkuling dipehormat. Alhamdulillah, puji sinara syukur urang sambakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana Allah Subhanahu wa taala baris mamparingan ka urang sadayana beribu-ribu nikmat. Bahkan langkung mantiasa kaedan kalimatan di Allah la tahsuha salawat. Pamugia urang sadayana masih kene tiasa istiqomah ngalaksanakeun amal yang kasayang, khususna dina raraga milari karidwan Allah ngalamungan tolakul iman. Pamugia urang sadayana sing sarehat, sing aya dina kaberkahan Allah Subhanahu wa taala, sing istiqomah dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinana salam pamugia kasurani pakeun ka baginda termulia yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'in ka urang salaf umatna, mudah-mudahan kapacoran kalonjeran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Daraman ibu sadayana. Alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah, sataacan urang memperluas kana pembahasan tentang nabi tanbih. Urang sesalaman urang niatan iktikaf di ieu masjid anu pamugia ngaluruskeun yang urang sadayana niat langkah sampean para ibu sadayana di bumina masing-masing supados nilai pahala anu kacida berkah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dina pelajar man kharaja fi talabul ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing saja mengelakakeun sampean di bumina masing-masing ka tempat milari ilmu, maka posisi eta si jalma aya dina kadudukan keur milari perang di jalan Allah sehingga ulih dikabuli. Mudah-mudahan naon anu dinyatakan kepada ibu sadayana sing aya dina kaberkahan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an antakifa bihadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi i'tikaf di ieu masjid sunat karena Allah Ta'ala.
jadi saur Rasul ibu di mana-mana wae ada cicing di masjid, boh saja boh 5 menit maka sunat ngaoskeun doa iktikaf, niat iktikaf. Margi pandangan iktikaf teh sanes di bulan Ramadan dulu. Iktikaf teh ibu istirahat di masjid. Pada naon pada laksanakeun kasarian eta ge loba kana iktikaf. Kali iktikaf teh cicing di masjid. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah ngatur nuhun kasadayana kepala Suki, kepala istiqomah dina ngalaksanakeun thalabul ilmi. Pamugia naon-naon cita-cita karya sadayana sing aya dina pangijabah Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sarta acan pamangsaan ku surah Al-Fatihah anu gagaduhan pamangsadan anu tiasa kusibul disebutkeun hiji-hijina. Paling utamina orang sing sehat-sehat walafiat dasa ibadah kamu Subhanahu wa taala. Rumah tangga orang sing sakinah mawadah warahmah. Adam ayam biasa ngajalur judikeun ka yaumil kiamah. Tepang deui sareng calon urang sareng putra-putri urang sadayana, putu urang sadayana, keturunan urang sadayana aya dina sapupu ai sapupu teh saiman. Saiman unggul di surgana Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah insyaallah pasti bakal terjadi. Kemudian oge urang sadayana geluan ulang kali sing sarehat sing dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi yang menuju milad sing berkah OSD, TK, SMP, SMA, kata Nabi menuju kuliah, beres kuliah sing aya dina pamanfaatan kabarkan karina, kuliah usahana kudamelna kunikahna panjenengan jadikan modal kanggo urang sadayana ngagungan urang kalian solehul amalkan. Oke, kanggo kami urang sadayana kerabat urang sadayana dulur urang sadayana menuju teu damang. Lahir sinan batin pamuga sing enggal sehat dipampainan kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadirin wa yantuqul sholiyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Hadirin rahimakumullah, urang insyaallah ngabahas dina bagian akidah akhlak kumaha memperjuangkeun akidah akhlak urang di antawisna dina bulan Muharram. Kamari panginten ku para asatid, ku para guru urang sadayana tos dibahas naon bulan Muharram, naon tahun baru Islam. Simkuring masih kene ngemutan wilayah nilak maklum kamina jalmi. Urang sadayana kadang sok kakenaan ku panyakit barkobar koho. Mata kudu sering diingat, sering diemut, mata aya pangaosan. Ari pangaosan teh pangengut-ngengut, nginget-nginget. Mata kula sok ngadaos bosen. Lamun ngabahas tadi disinggung dia tadi diri ayat jamaah anu pokok. Hadirin rahimakumullah, ari tahun baru Islam teh naon ibu sadayana? Tahun baru Islam teh naon? Pergantian tahun. Di tahun anu lami dongkap tahun anu baru anu ini. Hari demi hari tekaraos, minggon ka minggon, bulan ka bulan, tahun ka tahun. Alhamdulillah tos rugi urang 1444 Hijriah. Mungkin aya nu tos usiana bertambah semakin bertambah. Nontos kepala genap, nontos kepala 7, nontos galuh cicit.
Nutus gaduh buyut, nutus gaduh incu. Alhamdulillah. Masih kene di pangkarina ka istiqomahan dina ngalaksanakeun kasaya. Namun menjadi permasalahan tahun baru Islam teh kedah kumaha urang saleh urang Islam. Bahkan dina kitab tauhid mah tidak akan berkembang keimanan seseorang kalau tidak memahami makna dari perubahan tahun. Makanya kenapa Ibu sadayana ketika penentuan tahun baru Islam terjadi perdebatan satu acana. Di mana asal mulanya ketika Khulafaur Rasyidin Umar bin Khattab Amirul Mukminin anu jadi khalifah. Jadi zaman Rasul tak cenaya tahun baru Islam. Zaman Abu Bakar tak cenaya. Ketika kepemimpinan Umar bin Khattab maka bingung dongkap surat ayat tahun. Tangan mana? Ayat tahun. Kelahiran Rasul kan disebut tahun gajah tak cenaya bilangan tahun. Tahun sabaraha hijriah, tahun sabaraha hijriah. Tapi Masehi mata saya. Masehi mata saya 2020 batas ayat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di kendali. Tahun baru Islam muncul. Nembe ketika pemerintah Umar bin Khattab atas usulan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, maka terjadilah pembentukan tahun baru Islam. Saul sanes udah aja penentuan tahun baru Islam ketika Rasul lahir. Atau Nabi ketika Rasul wafat. Saul Sayyidina Ali tahun baru Islam harus dengan salah satu bagian sejarah yang sangat luar biasa, yaitu ketika hijrah. Maka disebut tahun baru Islam itu hijriah. Karena penentuan tahun barunya diambil dari hijrahnya Rasulullah dari kota Mekah ke Madinah. Dulu Yasrib namanya. Eta nama Yasrib teh tos kapendak ketika Rasul menuju Isra Mi'raj. Perjalanan Mi'raj, perjalanan Isra, Rasul diremkeun di kota Yasrib. Saur malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ieu teh bakal jadi tempat anjeun engke ngalaksanakeun perpindahan tempat hijrah." Ternyata terjadi ketika 13 tahun Rasul di kota Mekah. Usia Rasul berarti 53 tahun. Banyak rongrongan terutama intimidasi barina bunuh di saat di Abu Jahal paman Rasul, di Abu Lahab jeung musuh-musuh Islam pada waktu itu. Sareng tos pupusna paman Rasul, sareng paman Rasul ayana Sayyidina Ali Abu Thalib atau Abi Thalib. Saparantos pupusna Abu Thalib tidinya Rasul ngarawaskeun karesahan karena dulu dilindungi ku paman Abu Thalib. Akhirnya keluarlah ayat dari Allah untuk melaksanakan hijrah. Jadi hijrahnya Rasul dari kota Mekah ke Madinah atas perintah Allah. Ibu ngali AGSN dari aya parenta suami. Karena pindah tugas tadi pada saya akan nabi berbagai macam hal. Itu pasti ada sebabnya. Termasuk Rasul melakukan hijrah, tapi masih bertahan walaupun banjir. Mual misalnya yang tidak acara itu banjir bukan terkait musim hujan. Mudah-mudahan bilang tetap harus seperti itu. Namun saat sejarah Rasulullah SAW kabayang untuk perjuangan anak. Udah mulai ningali berhasilnya Islam sampai sekarang masuk ke Indonesia. Perjuangan Rasul dulu ketika hijrah dari kota Mekah ke Madinah, kabayang. Jarak dari kota Mekah ke Madinah itu 400 km. 2 kali lipat video ke Yogyakarta. Yogyakarta sekitar 300 km. Bari jeung can aya jalan penghubung antara kota Mekah jeung Madinah ka mana? Ka bukit, ka jabal-jabal, ka padang pasir, tandus. Bari jeung jalan kaki sabaraha dinten. Rasul melaksanakan hijrah pada tahu. Teu kenging naik onta, naik kuda. Jalan kaki perjuangan Rasulullah. Para sahabat dulu ditiwaran, kecuali Abu Bakar, Rasul, Sayyidina Ali, sareng sahabat sanes nasabah.
Sadaya anu ngangkat umat Islam di kota Quraisy, di kaum Quraisy di kota Mekah, sadaya ngalih ninggalkeun harta benda, ninggalkeun tempat tinggal kelahiran. Ka mana? Ka kota Madinah. Ayeuna mah kan perjalanan nganggo mobil di Madinah ka Mekah itu 5 jam nganggo bis laju kecepatan luar biasa. Dulu nak begitu ngajaran mobil eta tukang nganter jamaah umroh sareng haji. Dan jalannya lurus, lega termacet kalau motor di kota Mekah ke Madinah gitu. Jalan lurus 5 jam, 600 km 5 jam. Kecepatannya sana 1 km bukan saudara. Iya, dengan kecepatannya. Pastinya perjuangan Rasulullah SAW luar biasa. Barijung diudak-udak diberi-beri kusurok dibunuh. Da apa Rasul ngalaksanakeun hijrah perjalanan hijrah, tapi dugikeun ka kota Madinah, ternyata Allah memberikan tempat yang sangat luar biasa, aman, nyaman, jika di BSN penyambutan dari kaum Ansor yang sangat luar biasa. Kaum Muhajirin, orang-orang yang hijrah disambut dengan luar biasa. Walaupun di kota Madinah agamanya mayoritas waktu itu agama Yahudi, keturunan Bani Israel. Tapi disambut Rasulullah dengan baik, karena mungkin sudah ada petunjuk dari Allah. Di sanalah Rasul membentuk pemerintahan sampai bisa menundukkan kota Mekah, Fathul Mekah, sehingga Mekah bisa direbutkan oleh orang Islam. Dan 2 kota inilah sejarah yang menyebabkan Islam tersebar sampai ke dunia, termasuk ke Indonesia. Itu dari segi sejarah. Maka muncul tahun baru Islam. Bulannya di mana di kawitanana? Saur Utsman bin Affan, Toswe bulan Muharram. Ayo mengajukan Rabiul Awal karena bertepatan jeung bulan perayaan Rasulullah. Tapi di ACC Umar bin Khattab nyandak dina bulan Muharram. Jadi nu kaiji bulan Muharram. Nah sababna sabab dina bulan Muharram salah sawios bulan anu dimuliakeun ku Allah. Dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 26, inna iddatash syuhur indallahi isna asyara fi kitabillah. Allah para mestitakeun bulan-bulan Islam 12 bulan dan ada 4 bulan yang disengatakan hurum dimuliakan oleh Allah, di antawisna bulan Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Rajab. Itu bulan yang dimuliakan selain bulan Ramadan. Yang jadi permasalahan dan pertanyaan, aku lamun tos mulia Muharram teh kudu kumaha ku urang ibu Pak? Ibu. Sopo coba. Maka posisina urang sadayana ngamuliakeun anakku amal soleh. Amal soleh naon? Aya amal soleh anu dihususkeun, aya anu peningkatan amal soleh sehari-hari seperti biasa. Maka jalma nu ngamuliakeun bulan Muharram, janji Rasul, janji Allah di Al-Qur'an, maka ieu si jalma hiji bakal dilipat gandakeun pahala ti Allah. Lipat gandana nyamian sareng bulan Ramadan. Sabab naon? Sabab Muharram sahrullah. Dina hadis man sauma afdhalu saum ba'da Ramadan ay Muharram. Paling utama-utamana ngalaksanakeun saum satu Ramadan, melaksanakan saum di bulan Muharram. Afdhalu salat pada salat tarawih, keutamaan salat setelah salat fardu adalah salat qiyamul lail, salat tahajud, salat hajat, salat istikharah. Maka tidinya Rasul ngabukikeun amalan anu sifatna biasa naon meningkatkan ibadah salat 5 waktu. Bahkan sahabat Rasulullah ibu sadayana minimal standarisasina urang ngalaksanakeun salat baik fardu maupun sunnah 40 rakaat sehari semalam. Ibu salat rakaat salat ibu sehari semalam cing urang eta 40 teh mana bae nu standarna anu minimalisna 17 rakaat anu fardu eta mah geus pasti temunya, eta mah geus pasti moal pokok eta mah kecuali itu datang
bulan itu ayat tamu wayahna eta mah pareula betul temenan agama diharapkeun 17 anu sifat fardu ditambah 12 rakaat sunat rawatib cing urang eta 12 rakaat tenang wae hiji ibu 4 rakaat qabla zuhur geuningan 4 rakaat zuhur mah opat saja 2 anu muakkad 2 anu ghair muakkad jadi sayana lamun ibu ngalaksanakeun salat sunat rawatib qabla zuhur 4 rakaat kumaha carana sayana sakaligus 4 rakaat lamun rawatib lamun tarawih 2 lamun rawatib sayana langsung sakaligus 4 rakaat teu ayat awal setiap salat sunat teu aya tasyahud awal langsung berdiri ke rakaat ketiga langsung tasyahud akhir di rakaat keempat atau rakaat terakhir lamun bari dua mangga eta mah bari dua niatna tadi rakaat eta 4 rakaat 2 rakaat ba'da zuhur ba'dana 2 rakaat 4 tambah 2 nah awas ya 12 ya 2 rakaat ba'da maghrib nah asar daya asar qabla asar ghair muakkad hartosna sunat tapi sunatna biasa ba'da nama kamu daya haram pilih caroge ibu hilapeun duka can apa leuwih nya nah geus beres salat maghrib salat asar teh nangtung deui taros ibu bisi kodok bisi salat sunat ba'da lamun salat sunat ba'da teu kenging lamun kodok bisi dulu komo TNI manya aya cobalan TNI eta sok netepan beres pagi tadi taros kusimkuleun teh kunaon bapak eta mandi abi teh Pak Ustaz aku baheula menuju jadi prajurit osok salat mah osok ngan asal karusuh cenah maka di Quran ayeuna ngajadikeun bisi taledes dulu maka mana karena keperangan tuh karena jadi prajurit komo tugas di gunung ke apa arah mata angin ke apa ternyata kompas arah kiblat ke mana walaupun sama Rasulullah ketika orang posisinya menuju ayat di gunung menuju liar linglung ke apa arah maka posisinya sok angkar dan wae sajadah tempat sujud ke mana wae malihna insyaallah sah lamun memang ke apa arah mata angin atau kiblat ajantan teu aya ba'da asar bisi aya melaksanakeun salat sunat rawatib maka hukumna haram. Jadi nu aya datang lajeng 2 rakaat teh ba'da maghrib qabla maghrib gue rakaat bade dilaksanakeun mangga henteu teu sawiosna hukum levelna sunnah biasa gue rakaat lamun ba'da maghrib mah muakkad dianjurkeun pisan levelna dianjurkeun pisan lamun biasa mah ulah katingaleun anu makan tadi genep tambah 2 8 2 rakaat ba'da isya qabla isya ghair muakkad dilaksanakeun mangga teu dilaksanakeun deuna naon aya waktu sambil nungguan jamaah mangga jamaah laksanakeun salat qabla isya lamun ibu nyalira di bumi bade ngalaksanakeun mangga aya waktu masih panjang mah menikah ngalaksanakeun supaya pahala luar biasa lamun ba'da isya wayahna ulah ngaraos kagodaku ulah kagodaku tunggu tapi laksanakeun wayahna 2 rakaat dilakukeun moal ngalakungan 5 menit bareng 2 rakaat mah 2 menit dibuka berapa menitnya berarti genep tambah 2 8 tambah 2 10 2 rakaat deui qabla subuh ieu kacida dianjurkeun pisan sabab saur hadis ya Rasulullah sabang beunghar teh saur Rasulullah jalma anu paling beunghar nyaeta jalma anu istiqomah ngalaksanakeun salat sunat fajar salat sunat fajar teh ae qabla subuh nyaeta jalmi anu ngalaksanakeun salat sunat sakaacan salat subuh wayahna ieu mah rajana salat sunat rawatib aya di qabla subuh salat fardu dina salat fardu aya di salat subuh jikalau umat tahu pada ibu Rasulullah maka posisina eta jama terutama laki-laki salat subuh ka masjid ngarangkat tah lamun
subuh jeung qobla subuh. Ngan hanya kalau dan ditinggalikeun juga pahala juga kemana. Anggar udah namanya nafsu teh ada turu tiris tarik selimut kaki bangun jam genap kasihan gitu kan. Ting salat ting gitu. Wayahna. Gaduh caroge di bumi wayahna. Jeung paling pawas nama sanes ngalawan kan jadi caroge tapi kedah mengingatkan Bapak kakang wayahna ka masjid hari salat teh lagi mah era ku batu era ku Allah isi ku Allah kanikmatan urang kita si Bapak nikmat anu seueur jeung ibu teh ka caroge bilih aya sok netepan ibu sok ieu dinasehatkan tapi sing sopan bilih ke aya laknat malaikat nololopot kanu jadi caroge waktu kabelah Ustaz teh aya urang anu jadi caroge jeung kanu jadi sepuh walaupun salah teu kenging kasar teu kenging molot bisi malaikat disalahkan istri anu wani ka caroge kecuali lamun tos SMA nah eta mah bari perang kirim ulah karena sampai ke ngapung piring terbang ke dalam itu ulah penting mah urang saling mengingatkan. Jadi jumlah sekarang rakaatku 12 17 tambah 12 berarti kan 40 sama berarti 11. Cing 11 di mana tempatnya? Tahajud dan witir anu sok urang tarawih 11 rakaat. Eta tahajud jeung witir teh kacida dianjurkeun pisan. Jantan para ibu sadayana saat acan bobok mangga pada witir eta tiasa umat dimotot nyontohan. Jadi kapun para bapak nu berjamaah di masjid ibu dipasihan kata bilih encan istiqomah gugah tabu atas sepertiga malam biasa ba'da isya langsung sholat di sabaraha rakaat tilu supados engke nambihan kana tahajudna dalapan berarti kumaha lamun bulan 24 masih bisa tahajud masih. Ayeuna subuh jam 4 langkung 40. Berarti jam 4 langkung 15 masih kena bisa tahajud. Jam 4.30 masih kena bisa tahajud. Manfaatkeun 2 rakaat lumayan. Daripada orang lumayan 2 rakaat. Minimal 2 rakaat. Lamun ngejar karena tadi 11 rakaat berarti kedah 8 rakaat minimal. Jadi jumlah 11 tambah 29 40. Ini rumus dari Rasul minimal itu. Berarti lamun kirang 40 da urang teh teu ningkat ibadahna. Dina bulan Muharram tingkatkeun ibadah. Minimal eta we 40 rakaat sehari semalam. Lamun aya langkung deui aya sholat sunat duha tambah sholat sunat duha teh kabeh dua itu bahkan di waktu hiji masuk kana syuruk isrok itu pertama sholat duha 1 jam setengah setelah sholat subuh jam berarti jam 7 udah masuk atau jam 6 ya sudah masuk udah keluar matahari ukuran 1 tumbak itu namanya sholat isrok. Sholat isrok itu adalah awal waktu duha. Laksanakan 2 rakaat. Barang siapa yang istiqomah melaksanakan sholat sunat isrok atau sholat sunat duha pada awal permulaan waktu duha, maka si jalma eta dipamparinan pahala haji sareng umroh. Masih betul itu. No kadua aya waktu duha teh waktu utama, waktu anu utama nyaeta jam 8. Nah, ibu bila aya aktivitas kalau di bumi mana aktivitas di bumi sok nyempatkeun waktu jam 8. 2 rakaat, 4 rakaat sampai 12 rakaat biasanya. Waktu akhirnya waktu akhir sampai jam berapa? Menjelang zuhur. Jam 11:30 masih kene aya waktu duha. Sing sajaman melaksanakan sholat sunat duha tadi ditabuh salapan dugikeun ka menjelang zuhur maka ya si jalma sapertos sedekahna jari jemali luas-luas buku. Di sedekahna ku sholat duha.
jeung kenging padoil ti Allah bakal ditebikeun dina kapakiran. Pakir ilmu, pakir harta, jeung pakir nu sanesna. Lain harta wae. Komo ditamidi jeung para alim ulama beres urang netepan duha istiqomah naos surah Al-Waqiah. Bekilan cara teh naon milari rezeki teh syariatna. Hakikat nanti Allah syariatna aya hubungan aya motivasi di istri doakeun. Walaupun ibu jeung bari pasangan di bumi kan saukur ngurus rumah tangga cara ge berkewajiban milari maisha milari kehidupan ayeuna kasar tapi ku salat duha insyaallah kabantos kadon margi dina tujuan nikah ternyata yang bisa menambah rezeki suami adalah istri. Istrimu ibu berat. Nah, saudara memberikan dukungan kepada suami untuk semangat bekerja. Ayo bapak, semangat bekerja. Nanti dikasih bekerja. Mata kita berujen dibahas. Seorang istri ketika menyambut suami, sami sapertos tamu anu mulia bahkan anu langkung ibu. Jeung ibu teh kacaroge. Taros kurang dapat bapak bade minuna, bade tuang heula, bade ibak heula, bade tunggang heula. Eta aya dina kitab ibu. Lebih ditamu kamu yakin saroge nu idaman. Dan heula mun bisa marina kitab Qudul Zain. Oh aya sebab teh biasa pulang jam 10 ibak heula suprot minyak yang sedot. Ulang datang lalu mama kena daster di dapur ngebul bau asin jengkol di kamar muak bau itu. Atuh nu aya leuwih betah cara kita aya kamu deui keluar itu batang nyaman. Antara di bumi teh patalana contoh nana ge budak-budak bisa beres-beres teh gitu. Wayana ieu eta amal kita resep disana. Di istri Rasulullah Siti Aisyah bocorna kenapa banyak istri-istri Rasulullah yang cemburu kepada Siti Aisyah. Ternyata Siti Aisyah memiliki peran pelayanan yang luar biasa kepada Rasulullah. Ratos istri Rasulullah cemburu Siti Aisyah. Germa paling muda, germa parawan di Siti Aisyah teh germa ilmuna luar biasa. Karena ketika dulu nikah Rasul nikah kepada Siti Aisyah karena beliau termasuk orang yang cerdas untuk menyalurkan ilmu-ilmu sebagai periwayat hadis. Makanya hadis Rasulullah di kalangan perempuan banyak diriwayatkan oleh istrinya Rasulullah SAW, termasuk berkaitan sareng bulan haram. Saur Siti Aisyah, Rasul kantos ngalaksanakeun saum di bulan Muharram nyaeta tanggal 10 Muharram. Disebut naon? Asyura. Asyura. Ai orang Jawa makan surutnya. Surat itu tidak asyara. Asyaranya bahasa Arab 10. Asyaratun. Maka disebutlah oleh Rasulullah Asyura. Yaumul Asyura, hari ke-10 di bulan Muharram. Ada apa dengan hari Yaumul Asyura? Pertama, disunahkan Yaumul Asyura melaksanakan saum. Bahkan kata Rasulullah, ketika Rasul sebelum ada perintah Ramadan, Rasul sering melaksanakan saum Asyura tanggal 10 Muharram. Kenapa? Karena orang-orang zaman jahiliyah juga melaksanakan saum Asyura. Begitu Rasul hijrah ke Madinah, tahun kedua dari Hijriah, baru turun ayat perintah untuk melaksanakan saum Ramadan, maka Rasul tidak mewajibkan saum Asyura, namun sunnah muakkad. Jadi dianjurkan istirahat Senin, Hiji Tasu'a. Bilih bade ngalaksanakeun saum Muharram aya 3 level. Hiji saum Rasulullah anu sifatna di bawah cekat dinten kaping 10. Anu lebih tinggi deui derajatna 2 dinten. Tasu'a salam kaping 10. Tasu'a kaping 8, Asyura kaping 10. Berarti Ahad
enjing jeung Senin. Enjing nu bari saum mangga saya. Senin Selasa Senin. Pokoknya mah kaping hiji teh Sabtunya. Enggak itu. Kaping hiji Sabtu. Asal nama Senin kan Senin. Berarti Ahad jeung Senin Ibu. Enjing teh Ahad. Amun hoyong ngambil keutamaan kedua. Dua dinten, Tasu'a sareng kaping Asyura dan Sabtu. Amun aya lebih tinggi deui derajatna, ambil 3 dinten. Tasu'a, Asyura sareng 100 Asyura 11. Berarti 9, 10, 11. Ahad, Senin, Selasa. Itu lebih utama lagi. Sejarahnya kenapa ada tingkatan-tingkatan seperti itu? Yang pertama, sejarahnya kenapa Rasul menganjurkan 2 hari atau 3 hari? Karena pada waktu Rasul hijrah ke Madinah, ternyata di Madinah ada orang Yahudi juga melaksanakan saum Asyura. Untuk membedakan ibadah orang Yahudi, bahkan yang lebih pantas kata Rasulullah melaksanakan saum Asyura adalah kita orang Islam, maka harus ada penambahan hari. Boleh sebelumnya, boleh sesudahnya. Tasu'a atau tanggal 11-nya. Tapi lebih utama Tasu'a tanggal 9. Tanggal 9 Ahad sareng Senin. Abi mah hoyong Senin sareng Selasa mangga. Abi mah hoyong Senin unggul mangga. Dan tekengin padilah keutamaan. Dan insyaallah walaupun dulu orang-orang Yahudi dulu ayeuna bukan orang-orang Yahudi ayeuna. Dulu itu ibadah saum dilaksanakan. Kenapa? Karena di tanggal 10 ini bertepatan dengan anugerah Allah kepada Nabi Musa alaihissalam diselamatkan dari Fir'aun, Laut Merah belah teh. Itu terjadi tanggal 10 Muharram. Bahkan di tanggal 10 Muharram ini ada kejadian-kejadian sejarah yang sangat luar biasa. Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, Allah menciptakan Nabi Adam, Allah menciptakan gunung, Allah menciptakan Siti Hawa, Allah menciptakan surga, Allah menciptakan neraka, Allah menciptakan cahayanya, nurnya Nabi Muhammad, Allah menghamilkannya Siti Aminah. Di rahimnya ada calon Rasulullah SAW tanggal 10 Muharram. Dan termasuk kiamat kata Rasulullah tanggal 10 Muharram. Alhamdulillah tahun ayeuna berarti aman. Dinten naon? Dinten Senin. Lamun dinten Jumat kada waspada bisi kiamat. Sabab hari Jumat tanggalna tanggal 10 Muharram tauna rahasia Allah. Daya uning. Cuman lamun ditinggali dina ciri-ciri memang tos caket kiamat itu. Caket teh sabaraha taun di wallah. Ngan malangkung sawari sebagian ulama di 1500 Hijriah. Ayeuna 144 Hijriah berarti kirang langkung 54 genep deui. Cuman ciri-ciri kiamat sugra mah geus maruncul. Kantun ciri-ciri kiamat kubrona. Turunna Dajjal, turunna kabut, dukhan, munculna Imam Mahdi. Kemudian kalau Ka'bah sudah ada terhalang sama bayangan itu sudah muncul. Itu apa? Itu hotel apa? Tower Jam-Jam itu kan sudah lebih tinggi daripada Ka'bah. Jadi bayangannya sudah menghalangi Ka'bah. Itu sudah muncul berarti kiamat kubro. Terbitnya matahari di sebelah barat, dulu baru geser sedikit-sedikit sok tinggalkan ibu. Lalu ibu-ibu menuju senam pagi-pagi tinggalkan matahari. Bari nyangak arah mata angin. Jadi sudah tidak percis dari timur tapi mulai bergeser. Kalau sudah matahari terbit di sebelah barat berarti ciri kiamat kubro. Nah waktu alam sabar tahun deui kiamat saat matahari terbit di sebelah barat. Ayeuna masih kena aman. Mari tanggal 10 Muharram dinten Senin sanes dinten Jul ke teliti deui tong. Mun 10 Muharram dinten Jumat pada waspada ibadah sunat Allah. Tapi yakin ibu, di hadis orang yang beriman tidak akan mengalami kiamat. Hanya orang-orang yang berdosa, orang-orang yang munafik, orang-orang yang musyrik yang akan mengalami kiamat. Jadi saat kiamatnya di mati ke dalam Allah orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan berangkat jadi orang-orang yang beriman. Jangan tanya kemuliaan banyak di 10
Barang siapa yang melaksanakan saum 10 Muharram ditambah Tasyu'a ataupun sesudahnya, maka tadi yukafiru sanatal madiyah, bakal kalau dihapus dosa setahun yang lalu. Tapi catatanana dosa-dosa kecil, sanes dosa-dosa agung. Ada dosa-dosa agung mah kedah tobat nasuha, banyak istighfar, sholat sunat tobat, teu ngalakonan deui dosa besar. Dosa-dosa kecil kumaha? Dosa terkait iba, nyarekan caroge, itu dosa kecil. Molot ke caroge diajak tidur bareng, ke capek, itu dosa, itu ya. Sami, insya Allah dulu dosa hiji kudu, nomor 2 ketolabul ilmi, kurang semacam Quran, sareng salah sawiosna ku saum Asyura atau nabi kamari saum Arafah. Manggu dulu dosa. Ngan ulah niat diniatan, abdi dari kalaksana dosa we dan kaya jenisnya nek saum teu niatan, isi cilaka dicabut iman ku Allah, deu aya iman deui naudzubillah min dzalik. Anu kadua dina hadis dina Tanbihul Ghafilin bakal diangkat darajatna sapertos pahalana 1.000.000 malaikat mengalaksanakeun saum tanggal 10 Muharram. Pahalana 1.000.000 anu mati syahid, termasuk urang sedekah di 10 Muharram nuju saum masihan katuangan takjil kanu saum nugikeun ka wareg, maka posisina sami jeung masihan katuangan ka umat Rasulullah sadaya umat Rasulullah. Padilahna pahalana urang melaksanakeun saum tun berbagi atasna saudara. Salian di saum naon deui? Anu ayat 12 kada melang. Anu intina we anu khususna nyaeta dina 10 Muharram teh ngaragap sirah anak yatim. Sirah anak yatim, ayatim teh naon? Ayatim teh anu geus teu gaduh bapa. Aya piatu ibu, ayatim piatu bapak jeung ibuna teu gaduh sasaha. Ieu mah yatim, berarti tingkatna yatim sareng yatim piatu. Nah sababna teu gaduh bapa, sababna teu gaduh bapa dina ekonomi kan terpengaruh. Ngan disebut anak yatim teh hiji can bae masih kan ari model ibu mah pilih aya nu geus pupus kuranganna sanes yatim piatu teh anu disunahkeun terus diragam silakan keun eta mah pacari jawa ibu diragam kunyit mah usapan masih atos mereka cara oke bapak ayeuna teh tanggal 10 Muharram usapan silakan tos diragam dulu sapan teh di pasihan sedekah ibu. Sokap ka tempat rumah anak yatim. Usapan silakan. Nyuwunkeun doa kalau ibu gaduh pamaksana, bejakeun ka eta murah kali teh. Nah, jang ibu teh atau bapak teh gaduh pamaksana. Pangdoakeun sing lancar sing berkah aya dina jalan Allah. Pasihan ku ibu rek 2.000 rek sabaraha aya rezekinya. Ari teh era masang 2.000. Tapi posisinya tadi can dewasa. Nah sabab can dewasa, sabab can gaduh dosa. Hari-hari orang yatim terus dewasa, kamu jauh-jauh Allah. Mungkin itu mana terus dari anjurkan bisa. Anak yatim itu maksudnya can dewasa. Maka pilihan ibunya, misalkan teangan bukan jabri. Sabab dina hadis, maksudnya saya menjadi setiap rambut anu diusap ku eta jalma dina 10 Muharram ngajadikeun diangkat darajatna ka Allah Subhanahu wa taala saputi. Ieu mah kota anu naon? Maksudna sanes yang jabri tapi setiap rambut anu jadi dina sirahna anak yatim ngajadikeun hiji perantara doa-doa di jabana Allah Subhanahu wa taala. Maka disebut Rasulullah Yaumul Asyura teh disebutna lebaran anak yatim. Sok bakal tinggal jalmi-jalmi anu ningat dina waktos eta bakal seueur anu mamparinan sedekah ka anak yatim. Nya tapi ulah ka anak yatim. Eta mah kan saroge khusus anak yatim. Mangga cabe. Bahkan nu katilu Rasulullah disunnahkeun seorang suami memberikan pelayanan yang istimewa khusus